gede ya, gede ya. Gede. Gede. Batu awas. Awas. Ayo bahan beak kita jeng luhurna tembo. Tuh, ya. Awas. Awas. Turun, turun, turun. Turun tos kajantan eta didinya matak dikitukeun teh baheula. Longsor telah menutup jalan jalur Sukanagara. Nya ada geus neng teh eta tadi ge geus katingali. Teruai ngeri kan dek-dek. Motor hunggo kakurungan. Motor kak. Oh. Salam ngacong sih. Ngajelong. Ngajelong kayaknya. Ngagibrig. Ngagibrig. Ya bau iya nya. Halo. Ah. Tuh. Nyala motor di sekolah. Ayah kenapa?